Maksud aing babon ieu leuweung ileuweung supaya rata. Supaya? Supaya rata. Keur naon? Keur dulur aing cicing di dieu. Eh si goblok. Kabina-bina teuing make jeung dulur maneh ai ieu nagara ieu. Ari ieu teh emang kaasup ka mana kitu? Lamun teu salah ieu kaasup nagara Astina. Ya, sanajan kaasup ka nagara Astina, dengek ku maneh Saibim. Ieu teh leuweung aing dijaga ku aing, dilestarikeun ku aing, kare-kare ka sia ku dibabat. Mana surat izinna? Eueuh, aing mah teu buang surat izin. Tuh, goblok sia. Main babat naon maksudna? Aing. Lain kumaha aing, mana apa teu akibatna? Apa? Naon? Banjir, erosi. Tuh, neuh atuh sia teh, ongko nyaho tapi kitu. Aing, urusan pribadi. Sia tong pipilueun. Eh, kurang ajar sia goblok. Gajah di belah ditu keur nyileuleum. Kagareuwakeun ku sia gajahna. Tingali sia, endogna sia kacing jalang. Nah, Kang, di mana gajah ngenog? Sia teh, pamina-pina teuing. Mana aya gajah lakut? Aya gajah ngenog. Aduh, imah adi ye. Berarti sia lain ulang leuweung. Nah, manja gajah ngenog. Kurang ajar sia, ha? Naon maksudna? Ieu kumaha aing-aing ngajalankeun dharma supaya aing cumpon kana janji. Ha? Aing cumpon kana janji. Teu nyaho cumpon kana janji. Nu penting sanggeus ngababan leuweung kurang ajar. Balik. Teu bisa. Balik syukur, teu naon sia nu geus manggeus, ngan maneh kudu balik. Teu bisa. Eh si goblok. Kabina-bina teuing setan. Woi, di, di. Wah, aing. Tapi heulaan aing. Wah. Kabina-bina teuing Saibim. Hutang pati bala pati, hutang urang bala urang. Leuweung dibabar sia di paehan ku aing. Maju wan. Eus. Wop. Eus. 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 Hanyir ye jelema nepi ka teuas. Teuas. Huyap. Allahu Akbar. Subhanallah. Wah. Gelo sih. Woi, bus kalah. Alah, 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 alah. Kurang aja wat. Ayo, wat sampai. Wut yo, wut yo, woi. Alah, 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 alah. Bang siap. Di. Olah kang. Goblok. Kang hampura. Bebas ya. Tegak belak dulu lah, ansi tiga blok. Ayo lah, ibek ya, ayo. Anjir. Naon? Jelemana naon si goblok teh? Buset tanagana nepi ka buset kitu bedas. Buset deuh. Wah kaget aing geus. Pasti atuh. Lamun teu capek ka kawin ge aing. Waduh hebat. Goblok. Naon? Jadi buuk aing kusut.
Kurang ajar ya. Lebih ada gemep aing di batan buuk kusut mah. Kurang ajar. Penampilan gua harus dijaga. Aduh. Goblok. Wush. Good job. Wush. Jongkeng. Musik siap. Jongkenang tuh. Musik. Alah. Ampuni Bim. Ampuni Bim. Jumpa siya ko, bro. Sisigrit bidolo ko. Aduh! Aduh, aing. Please, aduh, please, please. Cicin si iyer ke cawak ta. Gitu. Wow! Si baba, siya. Tinggali kalangkang na kuai. Aduh. Alah. Aduh. Alah. Aduh. Alah. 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 Aduh. Alah. Kaliur kai. Alah. Aduh. Alah. Aduh. Alah. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Mana tahan. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, mana tahan. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, mana tahan. Head on, Syok. Jadi ayo ngilukin ke. Sorakan itu ngoplosan. Enjoy gitu, aduh. Tidak cuka. Desyo. Hala. Lapis ceker. Aduh, lami-lami ya dua buta lengit tampil lebih hilang tanpa karena. Iya nggih. Jadi dua dewanya Tabatra Indra sarang Batra Bayu. Nurut cahaya sesekaringwang. Nurut cahaya sesekaringwang. Wis. Cahaya kilang kumilang. Eh.
Mending jadi dewa itu. Bima tersangka anjing Bima. Naon maksudna sia yang ngahalangan aing? Bima kaula tingeman pancen ti yang otipati Jagatnata Raja Triloka. Maksudna ngahalangan anjen supaya anjen tetulus ka babad ieu leuweung. Naon sia yang? Ya, sabenerna mah ieu teh doa tuang ibu. Kuntinali berata ngadoa tembus ka sawarga Maniloka, ingeung sawarga Maniloka. Sing horeng doa nu janten ibu anu mati supaya anyen teng tulus ngababad ieu leuweung. Aing lain ngalawan kudu jadi inung, tapi ieu dharma aing sabab aing teu hayang jadi jelema nu salincil loncat pulang udara tina tarigada. Bima syukur atuh kitu mah. Nya mudah-mudahan ya anjen cik salamet Bima. Ingi bijakeun ka si ibu aing salamet teu kitu. Nya Bima mudah-mudahan we. Da moal nyimpang heula yang nege. SMS we. BBM. Nitah ka dewa, geuning eta ka dewa dititah ku inung aing. Geuning daek. Nya nya teu nanaon Bima tah atuh keur bekel anjeun eyang mawa ieu tah. Bawa ku anjeun. Laon ieu teh? Gada. Gada. Bener. Keur naon ieu teh gada teh? Kumaha maneh we? Rek dipake naon-naon oge. Ieu gada aya ngaranana. Naon? Ieu gada ngaranana Gada Rujak Polo utawi Gada Lukitasari. Gada Rujak Polo utawi Gada Lukitasari. Bener. Tek ieu pake ku anjeun pikeun bekel anjeun. Nuhun dewa. Sami-sami Bima, sami-sami. Aing rek init ngababad deui leuweung. Nya mangga mangga Bima. Pan kade lamun anu nyanyi ulah joget. Disangka ya dewa bisa nyanyi. Istun beja-beja. Beja-beja ku aing sia. Aya dewa nyanyi namanya jagalah hati belalang kupu-kupu. Tuna beja-beja beja-beja sia ku aing. Tong kitu Bima. Permisi saya. Modalan ni Arya Bima utawi Raden Bima. Nyamang aye. Nyanak gada. Atuh langkung tereh dina ngababadna. Itu ujaring carita. Teras-terasan ni Arya Bima ngababad di leuweung. Nanging di tengah leuweung. Aya tempat anu endah patamanan kinten-kinten ayap kana hektaranana di tengah leuweung. Ari di tengah leuweung teh ieu dina tengah taman aya hiji makhluk anu ieu makhluk teh tadina mah manusa nanging kiwari tos teu puguh rupa margi pagaweanana jelema teh ngan gadagur-dagurkeun sirah karena batu itu ujaring carita. Kakasihna ieu makhluk teh nyaeta Bandung Bandawasa. Iye. Anu pagaweanana ngan ngadagur-dagurkeun sirah kana batu. Kadang-kadang ieu batu digalentoran diceungceurikan. Nyamang ayep, nyamang ayep. Senyatana ieu batu teh penjelmaan tina bebenekna anu kakasih Dewi Widarmi itu kayana. Anu mana ieu Bandung Banawasa teh tadi nama hiji dewa di sawarga Maniloka anu kengeng hukuman ku para dewa wireh. Ieu Bandung Banawasa sareng Dewi Widarmi
bobogohan di tempat anu dilarang. Ya, emang ayah. Atau dihukum di leweng parantos ratusan tahun. Dihukum na ibanung banawasa. Lain dihukum wae secara istrina jadi batu. Nanging anu langkung kasiksa di mana ditepikan ye batu teh mangrupakeun ngajanglek jadi putri. Nanging upami disaketan digabruk jadi batu deui. Kitu jeung kitu atuh ye antukna tos tepukuh rupa ye Bandung Banawasa. Unga dinten pagaweanana milarian kemang nyeta kanggo masihkeun ka ye Dewi Widarmi anu kiwari jadi batu. Halu mampah ye Bandung Banawasa. Umah. Gelis Nyai Widarmi. Dari nangku ngalang layu, ngalang layu. Sarang mati dan dalam tanda seleng hari wang apa nota hati siang dibuat lengan pada tanah hari siang dibuat lengan hari wang dibuat benar weh bojo akang gelis. Tapi nabi nate gelis Widarmi. Eh, da bojo akang. Walah eta bar. Tepong kana tangkakina. Tebenang. Tepong kana kanu hina abong kena kanu hina duh Widarmi henteu ingeun geuning kia karasana Widarmi dakarasana seseiteun kulan ieu hate meuni perih tangtos hirup lir geuna ku perang moal pale da moal pale tere tere. Dewa, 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 dewa. Jika seseiteun kitu mauti, kabina-bina teuing ngahukum ka aing dewa nepi ka kieu-kieuna tuh. Nyai Gelis Widarmi geulah pulih ka jati pulang ka asal ieu akang sono nyai akang sono gelis. Sono akang nyai sono. Moal teu kitu atuh kulan. Abdi nyeri hate. Saraos abdi. Kamalang teu daek anggang ukunti. Hatenama. Sanajan dipapalerkeun. Orang dilukur ku
di melangkanu punung. Kumaha neanganan. Dah beres Soloyo. Abdi melangkanu punung. Dan mulih sang surya medalati wetan ibu yati kehalangan alingan alum teh cahayan tanda bingapang pikir kuri tepang deui geningan iraha patepang deui iraha sosonoan deui kulah jauh tanyakan kadamu kudana dua hari itu. Kemikiran nasibna anu leuki kakiwari dacan aya hampura ti mahadewa. Hai naha ieu dewa bet dengdek topi kaing teu cara anak-anakna ngalakukeun kasalahan dihukum nage ngeunah di jero make jeung aya tipi di jero tahanan make jeung bisa basket
di jero tahanan aya kasur aya TV aya aing nepi ka dileuweung geledegan kitu. Nepi ka bina-bina teuing ye Dewa. Naha pilih kasih teh ka bina-bina teuing Dewa. Bina-bina teuing Dewa. Nah, ari anak-anak nak ngalakukan kesalahan dihukum nak kadang-kadang teu dihukum ari aing. Nepi ka ratusan tahun aing dihukum di ieu tengah leuweung. Piraanan, bobogohan, bari jeung teu naon-naon aing mah kira nyabak keneh. Ngan saukur nyabak jeung kabogoh aing. Tapi naha ieu hukumanana nepi ka kieu-kieu teuing Dewa. Ye, ka bina-bina teuing Dewa hampura aing hampura Dewa. Ka bina-bina teuing Dewa ulah nepi ka kieu hukumanana Dewa. Yo Akang Widarmi. Ya Akang, Akang rek nyar heula kembang Nyai. Rek neangan kembang Nyai. Tingali Widarmi geulis. Kemang belah ditu tadi nama ayana eueuh. Kubajing manginten kulana. Manya kemang kubajing. Panayagan beki dia beki ngolonyeng ka aing. Kubah. Katingali itu kemang geuningan. Kira-kira ia kemang naon? Kemang, kemang eros. Sengit, angin-anginan sengit kasori. Nyai Widarmi, ia Akang geuli. Ari ye batu anu tadina katingali nama batu tapi ditebihan jadi istri deui. Eta istri anu geulis kawanti-wanti enak kabina-bina kakasih Dewi Widarmi itu ujaring carita. Nora cahya sesekar inwang. Nora cahya sesekar ingwawang cakaya ilang kumilang cakaya papat warnane nur cahaya sesekar ingwang cakaya papat warnane putih kuning ngabang ireng kuning abang ireng. Oh iya kalawan dada teuing Kang Bandung Panawasan engal ka dieu meungpeung kaula jadi manusia deuing Kang Engal. Geura gabrug kaula, geura gabrug gracanak ti dieu geura lepaskeun tina kutukan ieu Engkang. Geura gabrug ieu Engkang ya kaula parantosono, parantosono. Parantosono Engkang Bandung Panawasa, Nyai Galis Bojo Akang.
Bandung Panawasa enggak bro. Minas tikar sayang domam para. Barang digabruk kuye Bandung Panawasa. Kadang sakalain Dewi Widarmi pulih kajati pulang ke asal. Dan dia batu di sapikara-sapikari. Atuh ya Bandung Panawasa. Digeleduk kena batu kosak dengik kayana. Galis Nyai Widarmi Nyai Ae dewa. Tengteingan dewa. Tengteingan yeun dewa kapina-pina teuing. Leuwih hade paeh ngabale bangke nya jampana bugang tibatan kaula hirup di gangga yongkeu dewa. Leuwih hade paragatkeun nyawa aing dewa jeung tibatan aing di nyeri nepi ka kieu. Ieu birahi bakal megatkeun pati duriat bakal megatkeun nyawa. Ye dewa. Cinya ka kaula anu kiwari di ganggayong ku ieu kahayang kaula anu nyayang dina dada anu ngagolak dina dada kacinta anu can laksana dewa. Dewa Nyai Geulis Widarmi Nyai. Ya Arya Bima. Anu ngababad leuweung ieu leuweung mah ngahadiat teu dibabad ku Bima margi endahna luar biasa. Patamanan kemang-kemang warna-warni dipapaes malar pantes. Malum. Ku ieu Bandung Panawasa ditata supaya betah itu ujaring carita. Datang neratang ademan datang neratang ademan lewuk mangkulingan ranan kaget ningali ayah jelema nyengcerikan ieu batu. Jelema kunaon nyengcerikan batu? Tumah. Nyai Geulis bojo akang Nyai. Kapina-pina teuing Nyai akang ka Cilabogohna ka Nyai. Nyai tumah. Ampun Geulis Nyai bojo akang Widarmi Nyai. Ieu jelema gelo ieu. Batu diciuman. Padahal batu geus teu usum ayeuna mah. Baru kana bacan meureunan. Nyai bojo akang Geulis. Ieu jelema teu normal bogoh ka batu. Kunaon ieu jelema teh? Geulis akang hayang oleng panganten jeung Nyai Geulis. Lami-lami ieu Bima teu kiat hayang seuri. Wayana ieu batu rek dikawin. Nya mangaya. Kabayang ku Bima saha lebena. Ngaludaekeun ngawin batu jeung jelema. Atu Bima kabayang kaituna kumaha aya jelema oleng panganten jeung batu. Saha kulawargana nu daek nganteur. Kabayang ku Bima. Aya batu dititah. Dangdanan.
Atuh Bima ngadak-ngadak beki dieu beki hayang seuri. Teu kiat ieu Bima nandanganna. Atuh ieu Bima ngaberakata kitu ujaring carita. Bayang ku aing ngeyep batu make beno. Aya batu make bulu mata. Haketeun nera aningali. Haketeun nera aningali. Ningali ingkang samya pada ngalaga. Ya ingkang ngalaga. Ingkang samya ngalaga. Wangsat. Anu nya sarikeun aing biasa. Ha? Aing. Ha? Aing. Goblok sia. Naon maksudna sia kurajar nya sarikeun aing bangsat? Ha? Ampura aing, samane. Aing Bandung Banawasa. Pingikeun Bandung. Aing hayang seuri ka sia. Naon? Hay sia naon nyeung cerikan batu. Batu di siuman ku sia. Batu diajak kawin ku sia. Sia teu normal. Di aing loba keneh entong geudeug. Goblok sia bangsat. Naon maksudna sia? Ieu urusan aing, aing rek bogoh ka batu, aing bogoh ka naon urusan aing. Sia montong pipiluan ku aing. Dipodaran sia ku aing. Naon? Dipodaran sia ku aing. Sacan aing di podaran ku sia, sia di babu ku lah ku aing. Tubah! Ae-ae gelis bidarmi. Odon mewel doi. Jika na urang muap menang hampura di dewa gelis. Nyai bidarwi. Di mana sia boga nu kitu? Tau sia. Eta di mana maneh boga nu kieu? Amere. Ti saha? Di dewa. Tu geuningan. Yeah, yakin aing mah meunang pangampura ti dewa teuing. Duh ampun. Kurang ajar sieun. Naon sia boga nu kieu bangsat? Naon sia bogoh di kana gada? Lain bogoh kana gada, teu apa ieu teh nu aing? Bobok sia ku aing goblok. Ngaku-ngaku nu sia aing nyaho ieu gada ngaranana gada rujak polo. Gada Lukita Sari, ieu gada nu aing goblok. Kurang ajar sesakongko jeung dewa, rek modaran aing rek nyanyir aing. Tang pati berabate utang bina paya bina siawas ya. Pena stiker sayang domampara. Iya. Iya Bima maksan bari ngababuk ieu Bandung Banawasa. Nanging luar tina dugaan iya Bima. Bima anu sakitu jangkung gede nak ditewak kuleungeun sabeulah. Dibalangkeun ku melayang di gagana wiati. Itu kayaanana. Ya Bandung Banawasa kasaktian nana tanah gana nandingan banak sawidak. Atuh Bima rewas ditewak diangkat kulengan sabula dibalangkan ya Bima melayang di gegana wiyati. Wah, wah, kurang ajar. Duka kumaha nasibna ieu Bima. Diangkat ku leungeun sabula dibalangkeun ku melayang di gegana wiati. Upadag-badagna tanaga ieu Bandung Banawasa. Kan urang tendeun dihandeuleum hayam geus hansampeureun. Iye geus. Cak urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun paranti nyokot ninggalkeun ge bakal kasampeur deui.
kasarius di marga sopana. Marga, marga jalan sopana, sopana alas pring gading anjala. Iya. Ya Arjuna, anu hariwang kaingkang raka Bima, maksad bade nyusul kayi leuweung alas Amer kairing Semar Badranaya Sapala Putra. Yang Akang, dulu iyo tinggali dulu. Dah. Juragan Bima ngapapa di leuweung nepi ka geus wala puluhan hektar dulu. Ratusan hektar Akang tuh. Wala nepi ka geus dempak ieu dulu. Kawas kudu serem karapih ieu dulu euy. Rata. Heeh, nepi ka rata kieu duh. Gusti nu agung, nyaan juragan Bima kana janjina. Tuhu kana janji teh. Tala jalir dina janji, tala sulaya dina baya. Aye juragan Bima beda jeung panayagan. Iya. Janji mayar hutang lapor. Janji mayar hutang lapor euy, lapor. Ting kumaha teh teh nyaho aturan, ting kumaha nya teh teh da urang maane. Ting moho-moho maane. Da mun urang mah era atuh da. Mun urang kitu ge. Atawa geus ciprut rasanana kitu. Yang Kang. Urang bari ieu we deuleu. Ya Kang. Kariweuh teh aing jeung ngomong jeung krak tingding. Jeung bandrek jeung bajigur. Anu pernek gede bujur. Hela. Hela. Nya hitung-hitung ngarona we tanghi weah kieu nya. Ngarona urang ngaronda ngider ngurilingan desa waspada masing iatna bisi aya da pancabaya tengah peting terjeung panjeung asih barara aya nu nyaring badana tiris etna kabulusa si duru subunakeun memeh marulang mangga ngaleuci kopi ulanna kaum eta mengetro sumpah ku sampe karesep urang lembur nikmat kaya bapa memang nikmat atuh da euy. Oh, tang tos. Belum sampe jeung gula beureum ning aduh. Nikmat. Jeung gula kawung aduh. Nikmat kacida. Tiris teh leuwih. Make cinteh-cinteh pahit ning aduh. Gigireun anjing edan. Ah, menya tuh. Rorahna mah. Tukangeun we mitoha. Mitoha rek mari. Hareupeun nu kolot keur nyarekan. Wah. Gagah jang penyakit teh datang deui geura mewah eta mah tuh bangsa teh betaheun bangsa teh aduh jang Kang juragan Bima nepi ka puluhan hektar kieu deui ya eta kuat ka dempak Kang nepi ka dempak kieu da ieu cumpon kana janji teh deui laras nu bata kade lamun sakali janji kudu ditepati. Ya. Sabab lamun teu ditepati dosa hukumna leu. Nya. Laras. Kitu ge nu mang nu apa kitu ge. Nya. Ngeukeun adi. Kajentung tut padahal mah. Nya cicil. Kumaha we aya basa goreng ku basa adi ku omong. Cicil padahal. Nu mata kieu jang sabenerna. Kumaha Kang? Sajroning urang hirup kumuh poma ulah dicukur belenggur ngarangrang tarang bantangar ngadada ngabalaganaya. Tuh. Nya. Laras. Tong adigung kumalungpung asa aing uyah kidul. Jegor-jegor kabobodo buringas ka titiwasan. Montong kejot borosoteun, ulah getas harupateun, ulah harung gampung, ulah gurung gusu.
Nya, lamun bodoh tong katotoloyo kudu nak lamun bodoh teh kudu alewo. Alewo. Entong bobodo kat ulah ka bobodo teh nyok kasamaran tingali. Ngalanyur hawa nafsu ngumbar amarah lanca linci luncat mulang udar tina tali gadang. Sing ingis ku bisi rempan ku basa bisi tamiang melit kapitis wiwirang malik kajinis. Nya, ulah udar pamadegan bener teger tanger panger tur singer tangtu hirup moal kabalinger sariring dering dumadi sarengkak saparipola kudu DPDP hanap asor paraing parangi sing amis budi paroman hegar marahmai ciri jalma iman tur takwa ka pangeran disiplin lahir jeung batin ngamalkeun budaya apik titih rintih tatak rama nas titi tur ati-ati. Ya, saban wanci mawas diri, saban waktu maluruh kolbu, saban mangsa ngariksa raksa. Lamun mipit kudu amit, lamun ngalak kudu menta, nete taraje ninsa kamalan, ipis lapis kanal tapal, nungtik lari nyungsi bukti, nyukcruk walungan mapai wahangan, leles jejer liat tali, sagolek pangkek sacanggering page, tah lamun kitu artina temelengkung bekas nyalahan. Ya, kitu imul kurmuh teh. Kudu sauyunan urang teh jeung dulur teh. Sauyun laras. Heeh. Ulah sewang-sewangan. Ieu mah batur kabuli mobil urang nu panasna. Heeh. Oh, ceuli teh jeung beureum. Batur kabuli sawah urang nu ngagolak. Nya. Ieu mah batur kabuli mobil. Yeuh. Pantes sih ngaji ucing. Kitu. Batur kabuli sawah. Yeuh. Pantes sih ka itu ka gunung. Ya. Kuluna mah lamun batur ka beuli mobil, alhamdulillah ya Allah tatangga ka beuli mobil atuh urang nu rek milu tumpakna. Tuh. Ya. Tatangga ka beuli sawah, alhamdulillah ya Allah tatangga ka beuli sawah atuh kuring nu rek milu maculna. Genah. Ya. Tatangga kabeli TV deui ya Allah. Alhamdulillah tatangga kabeli TV atuh kuring nu rek milu lalajona. Iya. Tatangga atuh nyanung. Alhamdulillah ya Allah tatangga nyanung atuh kuring nu rek milu kilirna. Ulah atuh. Ya. Ulah kitu mah kitang. Geus nepi hukum batu. Heeh. Sia jopunuk. Lain naon ieu? Astra jinga. Wah, dunungan aing geus gegeruan deui ngarorehamnya lah. Oream naon ari atas? Sok ditah tita aing euy. Heeh. Leumeun sok muruhan mah tara. Kang tulungan. Kang tulungan. Aya anu gagara yaman. Moal teh sidawala eta. Da nyanyina teh eta we tiba heula. Kang tulungan, kang tulungan, aya anu gagara yaman, kana bitis jengegelan, lebok monyong lebok, eta teh ucing, kang tulungan, kang tulungan. Aha aha aya anu gagara yaman ana bitis jeung gelang lobok monyong lobok bagian aing goblok teh teh mah aduh ada apa brother lain ada apa sekarang kita itu kan lagi menyusul juragan Bima ini urusannya kita ada di leuweung. Kamu jangan peomongin. Ini di hutan rimba. Ini leuweung gar ini sangat. Ini leuweung gerotan. Sasangat-sangat na leuweung mah leuwih sangat tibatan sungut. Denge ku ente cepot. Ya Allah ya Tuhan kami. Lindungi hambamu ini dari godaan nu gelo. Cabok ceuk aing. Astra jinga. Oh ya. Kaula asa keung asa ditutur-tutur makhluk kita dawala.
Asa kitu teh euy. Justru kitu eta uring teh panik leuweung eta. Puringkakan. Beda dirasana sapupuringkakan teh tadi demi Allah. Hei. Ih. Ya angin. Uring mah kadenge tadi aya suara kunti. Hei. Kumaha? Hihihihi. Ih, meni teh sieun. Nih, goblok pisan teh sieun. Heeh. Oh, nya di leuweung kieu nya euy. Akang kade. Wah, nya anae ti kukur euy. Tah si Dawala tah. Henteu ketang tah si Cepot. Uing mah keur ngaheujeun. Si teh naho nya moal daekeun kana heujeun mah da bau. Uncuing naon kieu? Uncuing ahli seni mun ye euy. Heeh. Sarjana seni cuncuingna urang. Kuduna mah ieu teh make musik anu keueung. Heuh, da teu kreatif. Musikna mah yang musik anu keueung kumaha? Tah. Tah. Ah kurang kurang teh teu keueung teu kurang keueung. Tong ku kenang ku saron ku saron. Saron, saron nungkul cenah. Saron adi. Sia mah jigan urek ngajuru goblok. Anu keung kana buluk-buluk teh cemeruringkak. Tong kudah kudah. Tong ku eta tong ku saron. Kurebab, kurebab, kurebab. Adi ngerebab. Sok seteh. Sugane menang 500 menit. Lain geung hayang ngisi ngene-ngene ge goblok. Wah, kacau. Astrajingga kan? Kaula ia esa pupuring kakan asa aya makhluk anu nutur-nutur Kakang Semar. Aya nutur-nutur kaula duka naon Kang? Duka atuh Agan? Cepot abdi, aya nutur-nutur kaula pot naon ieu teh apa kaula? Kade bisi lising Agan? Aisia ieu teh leuweung manyaya lising. Amana karep aya makhluk anu nutur-nutur kaula pot kitu kan nya tah geuning eta kan makhlukna sumping cabok sia kuaing goblok sia teh ka aing teh sanes makhluk agan nutur-nutur teh naon pinguin ah nah sia teh ai sanes anu nutur-nutur teh sanes jin agan naon naon jang ngareret ka aing muning babuk sia ku aing bina-bina teuing sia teh urat reret aduh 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 ayam muning tiga berus aduh sugan teh weh gawir di dieu pek teh aya gawir meni reuwas kuring tiga berus kana gawir nah meni reuwas tiga berus kana gawir yeuh dadang ngadurudut tiga berus kana gawir meni babak belur yeuh dadang tiga berus kana gawir naon melong eta sia ngomong dikitu-kitu geuleuh kadengena cik sia teh naga sejarah bro goblok ngomong teh makanya dikitu-kitu cik atuh Kakang Semar da Kakang Semar teh teu sepuh eta nyeros dikitu-kitu
Ya siap pamawana jadi kabawa kabeh. Nah da kuring malain kabawakeun teh tadi ge kieu. Ieu nah ngomong jadi kieu. Demkeun tu demkeun. Hah? Demkeun. Aham aham. Ah sia teu mungkin. Ari aya nutur-nutur ya Arjuna teh teu aya sanes aya hiji makhluk. Nya eta kuda anus mulusna luar biasa. Iye kuda teh nutur-nutur Arjuna, tinyawitan Arjuna lebet ka ieu leuweung, kitu ujaring carita. Ih, Kakang Semar. Iye, Nun. Tingali itu aya makhluk nyampeurkeun naon? Anjir. Wah, itu naon, Pak? Aya nak, Jang, Ganeng. Hay sia goblok aing teh. Pak, makhluk naon? Itu naon, Pak? Teuing naon deuleuh. Ieu kuda ngadak-ngadak nyampeurkeun ka Arjuna. Uluh dulu itu. Hei hei hei, kuda. Hei kuda. Dulu itu ujang kuda nepi ka hade kieu. Anjir. Kamulus ieu kuda. Asep keneh kuda jeung bapa mah yeuh. Jang tong ngahina wae ka aing teh jang. Bisi aing kapoekan ge. Ah ieu kuda-kuda naon kuda rengong. Lain sih lewa. Geus. Hei kuda. Hei kuda geus kuda-kuda. Hei, Kakang Semar ieu kuda ngaletakan, Kang. Marukana coklat, benda gede. Lain marukana coklat, tapi ieu kuda teh jiga nu resepkeun ka kaula. Milik Agan jigana. Tuh, tingali deuleuh dunungan mah. Disampeurkeun ku kuda. Nyang ke bapa disampeurkeun ku ucing. Lah ngucing kumaha lamun mau. Hayu cenah dihakan. Hayu sia goblok. Lamun eueuh aing kumaha? Hayu abdi jadi bapa. Edan sia. Makhlukna teu kumawasa. Ukur mi bo. Ah!
Kang Semar. Iya, Nun. Iya teh kuda-kuda naon kinten-kinten akang. Dukanya kuda leuweung we panginten kuda liar teh nu kieu panginten. Da ieu meureun anu sebut susu kuda liar teh, Pak. Iya. Lain susuna kudana ieu teh. Balina ge sia teh beuheung jalu beuheun bikang. Tingali we da ka jalu maya kanyutan. Nya. Kuda. Eh. Kakang Semar naha ieu kuda bet pisan nemalan ka kaula. Ah, kabi ge bisa. Kuda. Kuda. Ne sia teh goblok. Ayeuna kadunungan sia teh mun ditumbat mini pilih kasih sia teh. Yang dengekeun ku sia. Ieu kuda lain kuda samanea deuleuh, Jang. Ai ai. Nepi ka mulus kieu kuda using kayo acan. Oh, tapak bento beda jeung sinen. Nepi ka belang kitu. Sinen mah kudana teh kuda zebra. Kuda. Kakang Semar kaula bisa apa kana ieu bahasa kuda? Eh, panginten tos milik agan ieu mah. Anjeun teh resep ka kaula. Tuh, Kakang Semar nemalan. Ai kuda bageur ari anak loban campelak ka kolot teh. Heh, hayang neke we ka anak mun kitu teh. Moal teh ka aing na wala. Lamun anjeun bener nyaah atawa resep ka kaula cik kuda menta depa. Kakang Semar. Ai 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 ai. Urut eta cik kuda lamun maneh milik aing cik minta ngising tuh nyante cik anjin nangtung deh kuda. Waduh luar biasa Kakang Semar lamun anjin kuda milik kaula cik minta malik anjin kaya itu. Kakang Semar gusti nu agung anyer. Wow. Waduh agan ieu kuda nepi ka mulus ieu agan. Hebat ieu kuda agan. Wes. Karasa goblok. Dorakati aing. Teu jaga-jaga teuing, sia nuhun kuda nuhun. Aduh. Lawan cenakan sawang suhna. Teu keuwa ge aya we teu nu males. Anjeun, teu wala naha aing ditajong. Kan? Jigana ieu kuda teh mung dicabak ku batur asna jingga. Wala, wala. Hayang nyobaan nyabak. Teu sudi teuing. Cik, Pak, nyabakannya, Pak. Karasa, Jang. Dorakati aing. Nyagan. Marukan aku maha, meni kudu. Ish, ilus ya.